Sampurasun kadulur anu salembur, baraya anu sadesa di kampung jeung di kotana, ulah hilap dina waktosna. Ayu rojong Bunda N nomor 30 urutanana calon DPD RI mangkahade gotong royong sauyunan rancage pikeun kana gawe. Tos cacap kana waktosna keur nangtukeun papayung agungna. Ayu bojong usadayana, Bunda Eni Sumarni nu wastana. Tereh Sunda nu balaba anu pinuh wibawa, nu someah kasasama, cocok janten wakil rakyatna. Ayu pilih, hayu rojong dina waktosna. Bunda Eni Sumarni anu wastana nomor 30 urutanana calon DPD RI pilihan kuring nu sajati. Ngagaduhan ciri anu sajati, ngagaduhan sifat Sri Kandi nu tos nyata natrat jeung kanyaahna, ngajantenkeun indung para budaya anu wastana Doktoranda Insinyur Ibu Haji Eni Sumarni. Pamugi sapaneja hayu urang rojong dina waktosna, ulah hilap ulah lali nomor 30 urutan nana.